untuk melayar Citarum, iya. Dalam mencari tempat kedudukan kabupaten yang baru untuk menggantikan ibu kota yang lama di Dayakolot. Jadi bari rarakitan ya kan. Larian tempat. Nangan titik teh. Geus wadul deui wae ya. Aduh. Terus hukum memang Bandung mah di ditu baheulana. Jadi dipindahkeun ka 0 km eta 1810. Kudenles eta teh. Nu ngadamel mah. Nya jadi ulah coba-coba ngarekes 0 km sarua aja ngarekes denles. Salah eta mah. Eta teh disebutna baheulana jalan pos. Posweg teh. Posweg, the Grote Posweg. Ada ulah ngerakeun aya pahawe di dieu. Jadi eta teh kantor pos baheula teh kieu. Di jalan eta nya nu disebut jalan pos, eta teh aya kantor-kantor pos per 4 km. Jadi zaman baheula mah make sepeda ti dieu nganterkeun ka kantor pos ieu ti dieu ka ditu make sepeda. Sehingga aya posko pos leutik eta disebutna kantor pos. Kantor pos pusatna aya di Kota Bandung, aya di kota-kota besar. Selebihna ke pos-pos leutik. Kunaon disebut kantor pos eta? Sebab manehna praktek pos surat menyurat lewat dinya. Ayeuna ku orang Indonesia mah unggal aya bangunan leutik disebutna pos. Pos rona, pos rantian, pos lain eta teh. Pos teh nu dimaksud eta kantor pos baheulana per 4 kilo. Orang Indonesia aya wae. Cek aing eta kitu. Berdasarkan filosofi Sunda, kata Bandung juga berasal dari kalimat ngabandungan. Ngabandungan. Hah? Bener gitu teh? Telah Pak Abi. Saya tanya ke pahawe sastra ya. Banda Inung. Wadul deui wae mah. Ieu teh naon teh? Kirata meureun. Yang merupakan kalimat sakral dan luhur karena mengandung nilai ajaran. Sunda. Ngabandungan artinya menyaksikan atau bersaksi. Nu balik saya teh boy. Kayak aing nu diserangna teh aing sama. Nah, Bandung banyak melahirkan seniman, budayawan, musisi dan tokoh yang menasional. Bandung hidup dari pemikiran hebat penduduknya sehingga dikenal hingga mendunia. Betul. Jadi ngadunia Bandung mah. Atuh tangtos. Komo naon? Nu disebut kota kembang teh. Ternyata dina Haryoto Kunto mah lain loba kembang. Sanes lain. Tapi apa? Taun. Cewek. Kembang desa. Nu dimaksud mah Cetnya. eta nu halanyir teh ning. Namun kini Bandung heureun ku tangtung. Duh tah ieu. Pernah trending topik karena banyaknya sampah di kota ini. Pernah dikenal sebagai kota termacet di dunia versi Asian Development Outlook edisi 2019. Lebih macet dari Jakarta dan Surabaya. Nyawa mana Surabaya? Susurayud loba gaya. Mas cicing heula teh aing sastra tenang. Meskipun dikenal sebagai kota penghasil musisi, aya nu seuri euy di. Meskipun dikenal sebagai kota penghasil musisi, namun kota Bandung sampai sekarang tidak memiliki gedung yang layak untuk pertunjukan musik. Nu bener ieu teh. Atuh naon kota musik? Pan aya taman musik padahal mah. Taman sanes gedung pan. Oh can aya nya. Can. Gerora teh gerora. Gerora lama. Aduh, nya